dong di hari tanggal 27. Ngaliwat we kita mah udunan bersama. Ngaliwat bersamanya. Ngaliwat bersama pemuda-pemuda. Pejuang masyarakat. Kasih udunan. Udunan ieu mah. Ayo. Ayo. Baik. Teman setia tah. Teman setia. Aing mah wani nge-share di grup da ngeusan heuh. Bae heuh, aing fokus deui sok solokan rek diurus moal. Kita rek dilanjut mah solokan teh pengurusna kumaha. Rek diantep mah diurus solokan beres pilkada ye. So kene pilkada mah da geus. Gaspol deui atuh irigasi bentuk pengurusna ye. Pengurus cayeuna nu daek terjun ngurus solokan. Oke, bos. Kecewaan mah gitunya, kecewaan terutama lebih sari mukti gitu pak. Gitu gitu seueur kegiatan nya sumbang sih naoge aya panginten tapi cai tanger teu dugi kan gitu tapi sakedik-sakedik ku nya ku abdi ge sareng rekan kang Sum gitunya ngajelaskeun bahwa memang kendala nanah teu dugi ka sari mukti teh ya memang kan pendangkalan kan betulnya banyak itu dijelaskeun lah gitunya alhamdulillah ku ayana tim ieu gitu tiasa ngajantankeun sebuah pembuktian nyata lah pembuktian. Gitu kan, geningan ari di laksanakeun mah nya kepenak masalah utama nanaon gitu ning cai teh agung dugi ka sari mukti teh pa dugikeun ka eta mah naon limpas lah galengan oge gitu gitu ya, alhamdulillah. Nah, mohon alhamdulillah tah ieu pantan harapan abdi ti sari mukti pa mudah-mudahan salamina memang tiasa dugi setidaknya pas jadwal di sari mukti we Senin sareng Kamis kan gitu pak. Tah kitunya intina panten abdi bingah insyaallah baik pemerintah desa masyarakat di sari mukti oge ngiring bingah pak kedengar kieu tadi ge tos nararoskeun sareng alhamdulillah diana mah katinggalna teu rada sesah di ngeprak warga teh mudah data di ge pas di wartosan enjing bade nya kerja bakti kurang di dua titikkeun hiji anu di RW 16 panten sekitaran Basreng gitu nya area eta terasa anu jadi di Sari Mukti panten di dua titikkeun nya alhamdulillah di pemerintah desa respon masyarakat nanti responnya sae gitu pak ya mudah-mudahan lah enjing biasa. Ayo. Baik. Teman setia tah. Teman setia. Dong di hari tanggal 27. Ngaliwat we kita mah udunan bersama. Ngaliwat bersamanya. Ngaliwat bersama pemuda-pemuda. Pejuang masyarakat. Kasih udunan. Udunan ieu mah. Ayo. Alhamdulillah lancar guys. Habis menyomblos. Sekarang kembali ke laptop. Mengarit. Kok nama mengarit we guys. Karena tetap Indonesia semangat. Boy. Boy. Terus nyoblos mana boy? Masih kena di jero TPS mana? Cicingnya. Nanti kita main ya. Cari itu. Cari bedul. Sok makan dulu yang banyak. Ya. Sum hujan ieu teh. Tapi kopi nah meni garing ai batur cing berebet itu kos kena pot racing ai nah garing-garing teuing di dia aduh ampun
Cik, ya asupan gizi heula ya, nu hideung-hideung ah. Uye geus oke we pri euy. Oke we jeung centeh ta lah. Thank you.